ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu min akhirhil ambiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi sami'il alim minasyaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, illa man atta Allah illa biqalbin salim. Al-ayat. Fi kulubihim maradu fajadahumullahu maradu walahum azabun alimum bima kanu yaktibun. Al-ayat. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu da'in dawa'un. Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinik. Ya musarrifal qulub, sarrif qulubana ala ta'atik. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi, sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Kumaha da ramang sadayana ya? Orang Lamajang daya nu terpapar daya. Bersyukur atas nikmat sehat, nikmat sempat di Bandung mausum keneh maot. Ambulan disaradake teh. Masjid ngarumungkeun keneh. Nah, urang Lamajang ini cara raangkir, cara hayaan. Tong atuh ting ce disebut cahayaan teh sok aya kabar isuk. Semoga pandemi cepat berakhir, amin. Amin. Corona cepat diangkat, amin. Wabah cepat pulang, amin. Virus cepat berlalu, amin. Rudet, rudet setan. Loba di Bandung Ustad nu beunang ku Covid, tapi Covid geur Ustad mah kosong di duiteun. Kuwe nu ngonam palurah bubuk. Tapi Ustad naek bi cenah Ustad epi ka don lintuh kawin deui. Da teu kasep urang mangan payu. Beda jeung palurah, kasep tapi teu payu. Pamajikanna dengan hiji we. Ya, nu boga utang sing moal lunas. Hei, baru gapeun. Lain normal, teu normal justru. Teu normal mana teu boga utang. Hayu pas gubrak gadunya mah utang teh. Berarti nu boga utang teu normal nya bayar sing lalunas. Tapi mun lunas janji tong utang deui. Orang lama jangan nyari Allah pun teu boga utang. Lunas dispenser meuli hair dryer. Maju ke Kolombia. 5000 sapoe somo dirupeun. Pikeun awak mah. Nu jomblo simpangin jeung jodoh. Nggak tau ngamin dewa kan. Lu teramang sing di dalam angkun. Amin. Lu boga cita-cita hajat harapan doa sing wara rujuk kalayan ajaib. Amin. Anu gaduh masalah sing larengse. Amin. Tak lama lagi kita dipanggil kamari Mang Ode. Untungnya teman boga kebiasaan ade. Allahumma gfir lahu. Naik mimbar mau tiba ngerin mandi hula. Meureun syukur wudhu heula, meureun tahiyatul masjid heula, meureun intidor heula. Innamal a'malu bil khawatim, hirup mah kumaha kabiasaan. Sudah nu biasa TikTokan deureunan lah. Masing ngot ke TikTokan. Loba orang pangalengan teh dina sosial media tariktokan mae. Sungguh ku terpuruk jalanna, jeung bapana, jeung anakna, jeung pamajikanana, hayang terpuruk hirup. Maot nage tengenahin si anu sok tiktokan mah diantar ke nage ku ambulan disadana beda teteh, teteh, teteh. Salam aja ngapalina maot nage tiktokan. Maka membingkai, merangkai, jangan lalai dan terbengkalai sebelum jadi bangkai. Kematian husnul khotimah. Modalna ngajeblag, tong mawa penyakit hate. Ai Rasul nukeun dimuludkeun, Nabi nukeun dimaulidkeun teh ieu teh kumaha karakterna teh? Bari naros ka urang Lamajang. Ai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merudet teh. Awas umatna tong ngaku umatna lamun jauh tina sikap Rasul nu diimanina. Ai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ribet teh.
awas jadi pamimpin tong sok ngahesekeun urusan masyarakat. Yasir wala tu'asir, permudah tong dipersulit. Ayo diurang mah, oh selama bisa dipersulit ngapain dipermudah, dah resep kena rurujakan. Ayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nu dimulutkeun dimaulidkeun ribut ribet rudet ruwet. Allahumma sholli ala Muhammad. Yuk urang diajar ke beliau. 1500 tahun yang lalu diujina luar biasa nepi ka lamajang eta dakwahna teu pernah tepang tapi merindukan betul. Rindu kami padamu ya Rasul, rindu tiada terperi. Berabad jarak teu pernah tepang tebih ka panggi tapi aya rindu ka Rasul. Sok perbanyak salawat. Allahumma sholli ala Muhammad. Salawat dan salam semoga Allah curah limpahkan kepada junjungan mahkota alam yang dirindukan oleh setiap insan yang beriman, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan urang tadi sore MC yaumil hisab, yaumil akhir pengin syafaat di beliau. Amin. Ya, Bu, Rasul teh luar biasa. Saya pengen nangis. Didoakeun sing alumroh, sing haraji. Amin. Sampai bisa ziarah karaudah di Madinah Al Munawwarah. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum ya Rasulullah. Bisa menyapa di makamnya. Bayang umrah? Ya. Terus gara dunia? Ya. Didoakan ke hujan turun. Kata Nabi, doa yang tidak ada hijab itu, palura hiji, terus wudu, mata kusum virus, komo, sok jaraga wudu. Ibu hoyong, cantiknya dari dalam? Ya. Inung medakna. Insya Allah, pehe, irong. Oh, gawe nginung medak. Wudu, di lamajang mah curcor cai aya PLTA pembangkit listrik tenaga air tah cai teh keur wudu lain ke cecewok jeung omehna. Ningali Teh Ninih istrina Agim cahayaan, ningali Oki Setiana Dewi cahayaan, Umi Pipik cahayaan, ditaros resepna naon? Wudu. Nya meureun ceuk barudak jalanna mah lain wuduna, seuseuh banget. Ai akhir bulan wani nyegak ka salaki minta jatah skin care. Pada curangnya kari daekna di pom bensin wae disediakan air dan angin gratis. Sese banget. Kumah. Maot keur wudu. Insya Allah husnul khotimah. Amin. Maka doa nu moal aya hahalang, moal aya hijab, wudu. Maka rek ngadoa teh wudu heula. Komo boga wudu wae. Alhamdulillah tahadus bini. Wah, Pak Ustaz abdi mah salila covid. Deuh teu kaeunteupan. Salila wabah. Teu terpapar. Tanya Allah eleh ku corona. Naon kuncina usai wudu. Amun sanitizer kan leungeun numpul. Cuci tangan itu sebelum makan baheula mah eta nyuci tangan aya dahar teu. Aya suku jeblok kalau bakal dieu. Carekan geus si mama spray sia jeblok ka mamah bae leungeun cenah aya suku teu dikumah. Geus ternyata Islam bawaan Nabi diajarkan kepada umatnya berwudulah sebelum diwudukan. Nepi ka hebatna wudu pun teh. Reki kituan mino jeung salaki jeung pamajikan bae boga hadas gede ge dianjurkeun disunahkeun wudu deui. Ameh budak hayang soleh sok nyeuna ge kudu soleh ulah salah make cara Rasul wudu lain abong geus iinitan plesir lila sono ka pamajikan gebug-gebug we. Nah cenah aya jadi beurat ramso poho dibuka. Cek aing ge kalem we atuh rek ka mana guys da geus di imah ieu. Aya dongeng balura ah ngaji kieu mah tiris urang ngadongeng. Pamajikanna gawe di Arab. Salakina cicing di daerahna kitu. 3 taun atuh teu panggih mah sok kobot sono atuh. Yo aya berita dadakan di Bandara Husein. Aya jemput cenah mamah ka Husein. Nah, mamah teu bebeja heula. Covid cenah diuinkeun gununungan. Dik jemput atuh 15 menit tinggal sono ka Husein. Bakat kusono dan pohon monci pantok menjemput pemajikan atunya tukang kindel asuk nah kamar dan pohon dikunci ternyata 10 menit balik nama lebih tereh ruas si kindel kemungkinan datang nih nerekel kapara etamanya bakat kulilah tepang ibu langsung to the point gapruk gapruk ya
Kata si Kidul noong diparek jabacan bebenangan jabacan dahar ningali adegan gigituan sok darung sina tuh jaba salatri jaba ngadeg-deg sugan derek geus mino eta bari ngomong nu kadua mah kieu cenaman kentu suami tetepang mah mending ngulen kieu eta si Kidul kapancing emosina mulen-mulen kalapaan goblok iwe kapangi kayak jelema di luhur parah tewape ku sako pepe sekitar teku pawakak menit siap sana ngebangsa wah sana ngebangsa tau untuk bebenangan kadau ninggalin bukit tua kita ngomong dibawa ke kantor tulahannya malikannya bangetna kagok keladaan anjing paingan cek Rasulullah al-ajalatu minas syaiton tong gereges ke debu tenangkan diri ku aturan Allah ku sunnah Rasul wudu tenang komo para pemimpin mah menges meeting rek nyokot kebijakan ame jadi kebajikan di kebajakan wudu helah mengenim panorama membawahi sebenarnya tadi 12 ribu ame temua karam sorangan tecapruk sok wudu dan gratis wudu miracle of wudu keajaiban berwudu berwudulah sebelum di wudu di samping meresihan fisik meresihan hati mantap iya obat penyakit hati mah wudu nu wudu mah mau cuningin jauh ke cuningin di cuninginan gak mau mus wudu loh nya mau ayah korupsi dia iya nuker di kampanye tuh wudu gak tema ayah tema ke kuota wudu asli nah maut ke wudu sahir mantap disunahkan sebelum tidur pun wudu dulu obat virus mah ya di doa asup ke WC bu Allahumma inni a'udzubika minal hubuti wal tuh apa alhamdulillah artinya teh abdi nyalindung ka Allah tina baksil-baksil virus-virus penyakit-penyakit kuman-kuman jeung sajabina teh rek jenisna lalaki rek jenisna bikam jalu manya a'udzubika limatin lahi tamanti min syarri ma khalaq salah satu bentuk perlindungan tina kajahatan sakabeh makhluk termasuk si covid ai covid teh singkatkan PABPD copit teh copit tulisannya coba evaluasi dengan seksama nah yuk penyakit kaya jarauh di Allah ku Allah mah dititah di masker dicadar di hijab ibu ayo namanya ngelalaki ngatu di harari jam di calara ya Allah mah cerdas atu malah ke hot-hot nama etawabah marake APD cowoknya jadi syariah kabeh marake gamis tina APD orang nanti ketutupnya pahamnya maka copin coba evaluasi dengan seksama wabah waktunya benar-benar beribadah abis jadi rajin wudu desain virus gini motivasi nama tapi jadi dekat ke Allah maka copin coba evaluasi dengan seksama wabah waktunya benar-benar beribadah ayo pandemi pantau dengan pemikiran naon ieu aya pesan naon di balik ieu hayu corona coba robah niatna ka dieu teh karena Allah karena oleh oleh karena atau karena oleh-oleh abdi lurus di Bandung niat ka dieu karena Allah jauh di Jogjog angang diteang hujan ge didatangan karena Allah demi Allah wani diriukeun kek diuk bala-bala nyambut leupeut aya di belah ditu ge campur namia keur macul mangibut cokor tepek samping atuh keur ngaji nu jomblo mangih jodoh cokot tong tanya heula bising ka laki batu bulur tong main cokot tong kana juga cokot teh os kana ti kotok main cokot tong beda urusan eta mun bieu maka tong gereges ke debu wudu tenang hate obat hate mah wudu sholat jen wajib tesah la sholat dan lima la wudu'a mentesampurna wudu nah ustaz itu tema penyakit hati manusia lompatna kalinya itu eta obatna innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahirin jadi doa sana sudu Allah maj'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahirin la inul fitri wa'ay mohon maaf lahir dan batin dan balikmu masing ma so salam ajang seberak ribu penduduk 12 ribu cepat lu ramah kebalik mah masing-masing ayah tuh nukemar ngising mah bareng pemajikan nasarua tongkat jebak karena menebak tongkat siksa karena terpaksa kalau mereka itu wae tenanawan kan muntanya hon tong nyanyawan hirup tong kagok tapi tong ngagok hirup tong eraan tapi tong era muntewani tong wawan niat nah gitu hirup
belak balik ame tentutung nya pi kulubihim maradun dina hate manehna teh aya penyakit naon aya penyakit hate ustad hiji sirik bidik jail kaniaya caci maki dengki apalurah perbuatan di datanya aya 60 dihitung nu kareka pangih. Salah satu nu paling dominan di masyarakat ulah aya di Lamajang mah nu bahaya mah lain pandemi pandengki resep ningali batur susah sedih ningali batur susah teh nyeri hate teh senang melihat orang susah susah melihat orang senang tatangga kuliah kebeg tatangga mobilna anyar jengkang tatangga anakna make enmek anyar jedun kadengnya tatangga salakina kawin deui pingsan terus kawin anjing salaki manehna saya teteh rudet nona ini rudet ustad rea urusan dunia oh tenang nah harta loba bro di juru bro di pantau ngalaya di imah baba loba libuk loba kerobak kalau mau nya ayah nu dibawa pas mau baju kita hari ini berbeda besok mah sama ce kapan mis baro gaca ngarana ge kapan kapan kita mau dikapankan ah kapan kapan ya alhamdulillah sarehat sadayana nya di tasik mah kamari keur hot-hotna tajaman varian delta abdi ngaos ka tasik 3000 ibu-ibu positif terpapar hamil atuh si ayah di masker si mama di dasternya dudah cuma hujan wae jadi Allah mah adil sabara maot sabara urang nu maot ku corona sabara urang nu bakal ngagantikeun keseimbangan eta entak solusi pandemi mah nyarian budak pun nyenyak ya. Jadi tong sieun ku maot maot mah turunan kullu nafsin dha'iqatul maut nu bahaya mah mautna keur naon keur kumaha keur di mana punten ieu air mineral nabeuheungna tah expire bulan tanggal 3 bulan 12 2022 aya ajalna lewat dinya teungeuna ieu cai mun aku gelas mah dina bujurna dak ibu balik ti dieu entengan bujur di sing di dinya tah tong diuk di mana wae maksudna teh iroh mun nung iroh eha diuk mah di pangajian di majelis ilmu taksasireun sabeunyeureun undur maqala wala tandur man qala tong ditingali nu ngomongna ku Allah ditutupan auratna mantak daek ngadengekeun jangan merasa bersih tapi harus bersih merasa jangan merasa bisa tapi harus bisa merasa jangan merasa pintar tapi harus pintar merasa fala tujaku anfusahu eueuh jelema nu steril tina dosa tong eta lah badag teuing pernah ngorong ngamenengan sarua ke urang saruakeun frekuensina kunaon mun ngorong tara dipiceun langsung pasti dipake wirid heula no ngaku ka urang apa geus naha dikieu-kieu heula da leutik ceu mun bada apa dikieu kan kabayang liang irungna curan teh mata kamari rek di antigen nah ustaz jiga nunggu di antigen teh asa teu boga dora ka jangkrik curan teh dicolokan irung nya entang ngorong mah dikieu-kieu jeung samurah-murahna korong daun meuli. Nyimpen nama apik mun teu di kolong meja tuh ieu ge aya. Panitian juga nama. Di kolong kursi di sakolaan baheula. Hiji teh nya watak ulah gede hulu bising teh asup helm. Abi ge sarua mun ditingali kakuranganna mah. Sok abi gaduh tiket 24 Maret 2022 angkat di bismillah. Gaduh tiket keduaan tapi syaratnya hiji tong ngabohong. Pernah busiat tuh ini anu itu tetap yang mau kan ya anu itu cium babaturan yang gak satu nah ustaz nanya anak itu nyangan batur ayo pernah berarti tapi nah sok bedakan lagi kunaon menincak paku suku sok ngejedut langsung kaluhur tenggelam ku batu dan sian infeksi tapi menincak menghipu tikotok misalkan johor asli suku tadi dunia ingat kunaon nanya tikotok awak nu turun ka handap diambeulan diceuleupeungna teh jaeng teh mun panginjeung dikotok tong saruana diceunan waktu eta diajar abdi mah kunaon alhamdulillah lolos tinu wabah hiji izin Allah
dua doa kolot, tilu jaga wudu, ihtiarna, opat diajar ke nubelo. Sok di lamajang aya nubelo benar. Datana minta. Kunaon nubelo teu beunang sakapeung disiplin mah leuh ku si eta. Can usum wae si eta mah jaga jarak jeung sasaha. Sok nubelo mah olangan, heh kamana ya? Maka jaga jarak dengan maksiat, cuci tangan dengan sedekah. Setuju? Distancing, disuruh stay sambil rengsing. Jaga jarak dengan maksiat, bersihan hati. Udah mah sok narak kacak pikiran teh, jadi hati teh kotor, lebah, memori, nuteu perlu asup kana hati. Salaki telat balik nyaliksi, nyen status. Kemana, kemana, kemana. Ikhlasnya Ustadz Nur Rahman ada lomba tugas dadakan atuh. Si Matupang siang malam tunggu panggilan. Jadi kudu ikhlas jadi bulura, jadi Bu Ustadz manaon. Tugasnya lomba di lapangan, entong baper bawa perasaan, tadi tuna koper korban perasaan. Efeknya bagasi bahagia enggak sedih iya. Nyalik tita salaki telat balik. Nyetatus. Ayo salaki harupin panto langsung nyanyi. Ini rat. Ayah di mana dengan siapa semalam berbuat apa arudat ah. Tapi Bandung mah palura loba kafe. Tapi kafe teh disayogikeun keur nyayogikeun salaki nu can balik. Da pamajikan arudat atuh. Aye rek pangajian gerulis meni glalowing. Aye di imah meni gulawing. Aye dina Facebook meni gerulis campernik, aye ningalikeunna campernik. Boga beungeut teh dirawat ceuk lain diedit. Korban opo sok tuh heuh ieu mah curhat ieu mun keur ngaji can naik mimbar teh pabulit ustad foto lah nyeso omong nu nyiram mah ni asa pang benerna silintil ustad abi nyiram eyalah ku saha nah minta tanggung jawabna ka urang sanes sok dipoto jeung ustad ame naon. Ame budak dan juga ustaz, kiki tuan dan juga ulang yang mirip ulang, tapi ada DNA. Pas ustaz dari mana? Ulah ustaz, cilebengna bu. Make timer dong, 10 detik. Sok bapak dari itu nyengir 10 detik. Mereka fotonya 100 orang. Bibir tidak retak. Burat tuh bu. Ai hasilna teh nguciwakeun. Beungeut aing bawa pori-pori. Ka kameranya garala. Malah ka bawa boleger bibir. Caing dari kitu wae. Tarari dia kameranya 360 megapiksel. Opo meureun. Handphone murah kameranya galak. Ya. Jadi jangan lupa bahagia. Bahagia mah ku bersih hate. Sedih mun ningali batur sedih. Suka wening ngamari kabanjiran. Bieu laguna kasidah ujian bencana. Kumaha urangna Bu? Nabi Ibrahim alaihissalam teh di lockdown ku Namrud di Duruk beunang teh. Walaupun keadaan lockdown iman tong down, kegiatan tong break down. Anggap we kuning down, bawa dengan slow down, ulama suudon ka dituna efekna oskadon jeung saridon. Smack down. Nyalak teh. Jadi kudu bagja meninggalin batur bagja, kudu sedih meninggalin batur sedih. Berarti sabilulungan persatuan bakal tembong sekelagu Sunda. Ya, adak pajauh umum teu wawuh, paanggang umum teu terang, moal bogoh mun teu wano, moal deudeung mun teu deukeut. Penting silaturahmi teh ame apal karakter. Da jelema mah nu sarua, tong jelema lah itungan urang sarua kan urang lamajang itungna sarua teh. Hiji tambah hiji cek urang cek alama lain hiji tambah hiji loba hiji palurah hiji bulurah budak sabiji palurah jadi opat hiji Adam hiji Hawa seberapa miliar manusia dua kali tilu seberapa bu cek ibu cek tukang potong mati 2000 bayar jadi tenggelan. Nah siang menghitung begitu, mana dua kali tilu-tilu ribu. Kan paham, orang kan perbedaan itu. Roti tawar, bisa ditawar tuh. Tenggelan toh. Tuh, nya. Jadi mun hayang ngahiji, sabi lulungan, tong alergi ke perbedaan. Ya, terus tukang huntu palsu.
bayarna ku duit asli ku duit palsu. Mun misalkan dan coplokeun deui cenah. Nya. Maka palura gampang menyatukan umat lamajang mah cina nya ratu. Kan menyatukan umat. Maka palura si Mineng ngaliwat onang tetangga. Dahar di imam palura da abinge ngahijikeun bangsa komunitas motor rek briges rek monrek rek brotherhood rek ekpes rek GBR. Eta teh lain ku dakwah make bahasa Arab jiga na mimbar. Tah misalkeun imam misalkeun. Abdi kan ngaji sok mawa double kabin, mobil aya gorobagan. Kudu paham eta teh kenaon? Keur bising aya nu mere oleh-oleh. Eh lain keur urang awake ngan sedekieu dahar ge geus atuh. Da bangsa eupeut bala-bala teh mun usana palurana teh hideung. Usah rek dicadap abdi mah tara era nolak. Hitung di lamajang ka cijera sabaraha stopan. Mun dibere duit jalma nu ngamen dibeulikeun lem da merena saeutik daripada lapar dibeulikeun dahar teu cukup. Mending beli lem segakna nahan lapar. Pernah abdi nanya ka budak jalanan. Kunaon mana teh ngalem wae? Teu ka peser oki jeli ring teh. Aya oki jeli ring teh naon penunda rasa lah. Bere atuh ku dahar nu asli. Ngeureun rem lagi dialungkeun da kalengna ge da teuas diakan mah. Dibere bala-bala di lamajang misalkeun dancang. Eta teh Pak loba nu mikeun nyawana ceuk asana mah. Pokona mah ayana naon daerah pati rumah ku aing anjing didodetna ge nu ngaheureuyan si Aa ieu mah. Tapi rada dibere bala-bala papais nu kitu. Tah abi mah tara era nanti oleh-oleh. Misalkeun kencang. Kontahoyu. Di mana eta ustad da dasarna hiji mersihana teh dua nyahan ka batur da inti maulid mah palurah catet. Kada disampaikeun deui ka warga. Nyaah kanu ngewa catet. Deudeuh kanu geuleuh dua tah. Sing asih kanu dengki, sing rajin mere kanu koret. Sing rajin mere kanu koret, sing asih kanu dengki, sing deudeuh kanu geuleuh, sing nyaah kanu ngewa. Di mana eta ustad contohna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rek masih di Ciduhan pertanyaanna, males nyiduhan teu? Isukna di Ciduhan ku jelema eta kene dibales teu? Lain teu boga Ciduh hati-hati. Isukna di Samaja Utama nyiduhan kene si eta dibales teu? Padahal nitah Jibril ge Rasul mah. Bisa geus. Malah Jibril ge nawaran keur dibale dogi Taif nepi ka tanggal gigi depannya. Dibales teu? Jadinya abdi nyimbulkeun oh Rasul diutus teh keur ngajarkeun akhlak sing nyaah kanu ngewa, sing deudeuh kanu deukeut, sing asih kanu dengki, sing loba mere kanu koret. Eta salah sahiji ciri riwayatna bageur pisan Rasul urang teh Allahumma sholli ala Muhammad. Tempo-tempo nu nyiduhana gering punten saha nu pertama ngalongok orang lamajang kamu suwe dilongok sumping blenyeh seuri kunaon teu ngomong ge beak ciduhna aingeun. Islam mah nepi ka alam aja mun Rasul urang dendaman. Maka panyakit hati teh dendam. Dendam terbaik adalah sukseskan diri. Itu dendam paling bijaksana. Biar mereka tahu jasa mane aing nu bisa kieu teh. Emang kabeh anu ngewa ka Rasul wae aya. Karosu teh anu ngewa eta buktina ciduan. Ka salat tumpukan tai onta sorek naon. Jibril wae nu teu boga nafsu. Malaikat sumping nawaran bari dikumahakeun wahai kekasih Allah eta nu ngazalimi anjeun. Wios can apaleun abi Rasul. Karasa Bu mun melak pare sok jadi jukut, melak hade sok timbul butut, ngalaman teu. Emang jadi lurah gampang. Pro kontra dan netral. Jadi ustad saya tak si kupluk na capruk na YouTube. Ayah nu ngomong gitu. Netizen nu nge-DM. Ustad goblok bae we. Daka surga mah teh ngaliwat ka imah si eta. Ayah tatangga ditanya teh ngalieuk ngupahan diri we. Da urang menjelma teh boga upah sing pinter ngupahan diri we. Ayah tatangga ditanya teh ngalieuk nyeri hate teh. Mun urang nabaper nyeri hate. Ah urang ngupahan diri. Meureun keur dikonsisten bae. Eta ngalengitkeun panyakit hate. Aslina ngeunaheun sehat kana awakna. Dan upang capena hirup mah jalma anu dengki. Si nu didengkina sare, si eta menyaliksi kumaha ngancurkeun si eta. Rugi teu?
illa man atta Allah. Surga teh buruh keur amal saleh, tapi aya buruh leuwih di surga keur nu bener amal salehna, bersih hatena, ikhlas pagaweanna, illa man atta Allah. Moal aya jelema nu dibere kesempatan ningali wajah Allah illa biqalbin salim, kecuali hatena nu bersih. Maka hate aya tilu, aya qalbun marid fi qulubihim maradun dina Al-Baqarah, dina hate manehna aya panyakit. Pajada lamun eta hate teu diubaran, maka ditambahan panyakitna ku Allah, dina hasud, jadi iri, jadi dengki, jadi dendam, jadi kitu we tadi teu. Cek agi mah, jagalah hati jangan kau kotori, jagalah hati belalangku, enak jadi gadi, belalangku kupu-kupu. Capek. Pang capek na hirup pang komo. Munafik panyakit hate. Kan munafik mah hate teu ngilu bibirnya. Mun fasik hate ngilu bibir teu. Nya sabalikna komo jeung awakna mah kafir. Kan iman mati lu tasdikun biqalbi iqrarun bilisan wa amalun bil arkan. Mun teu konek we salah sahijina mun teu fasik dolim mun teu dolim munafik. Nu pang beungharna jelema jelema munafik beungeutna loba. Mata tong sok ngariung jeung sok ngomongkeun batur kurang ngaleos diomongkeun ku setan. Da nyeri awak sih teman teu ngomongkeun teh malah nyambet ceuk geus ngomongkeun jan. Kan urang geus sakapeung sok hayang diomongkeun, mata pun teu diomongkeun teh anu ngomongkeun sok ngomong sorangan. Alhamdulillah ya, abdi mah tiasa ka masjid keneh teh juga si Ece itu tuh. Itu nu tiungna nyaing sok. Salakina teh geus kolot. Di moli bibir monyong 5 sen. Naon untungna coy. Maka mun diajar uih deui ka Nabi, innama buistu li utami mama karimal akhlak. Rasul diutus teh keur nyamburnakeun akhlak, teu dendaman, pemaaf, nyase hirupna teh senyum, tabassumu kali akhika sedekah, senyum untuk saudaramu itu adalah sedekah. Pertanyaanna keur urang lamajang, resep nu someah, resep nu kurawin haseum? Someah sanajan enak kendala kehalangan ku masker, meuli masker someah geuningan aya. Aya keuntungan aya. Kreatif Bandung. Hese seuri kalangan ku masker make tambah nu seuri sapopoe. Caing teh nama teh seuri wae jelema teh nyekot kali nih. Masker A cenah tuh. Hade cenah. Kana meunang pahalana masker. Jadi tong saruana. Kurang lu gelo nanya, tanya jawab dong. Atuh mun dijawab mah jadi duaan di jawab. Salamajang apa si Ece nah jadi ngobrol. Tapi sagelo-gelona nu gelonya bae pede. Perhatikeun babi ditilik-tilik sagelo-gelona nu gelo oh nu gelo sajati. Mun tas mah pasti culang cileung sih. Jeung sehat we awakna teh karena kegiatanna jelas. Saya tamat hijit loh pemikiran batur, dua kegiatan teh leleumpangan. Sakapeung ka bita anu gelongan haram leleumpanganna. Abi ameng ka Majalaya nya kasapan kan itu eta nu gelo teh di baju teh di calana. Jigana nu gaduh wilayah we, ningali sawah sakitu legana belenyes. Nu bogana mah keur tanur saya tamat seuri, kesel pindah ka tengah jalan, goler tengah jalan, halangan ku kaleng hongguan. Eta mah nu plat beureum ge mepet. Teu wani nyarek, caing teh ieu kitu nu gaduh wilayah. Demi kabebas ge hirupna. Keren teh. Tapi Rasul mah sopan kan nu gelo ge teu wani nyebut majnun sanajan anjeunna kenging gelar majnun di kafir Quraisy. Musobun cek Nabi teh lain gelo keur meunang musibah pikiranana di bonusana ge loba nu gelo mah. Hiji amalna teu dicatet rufi al-qalam. Dicabut tilu catatan amal di tilu kelompok ilmu salah saya jina nu gelo nepi ka gelonan cager nanti mun ibu hayang bebas tina wabah hayang tercatat amal sok garewo ngan ulah nyeri hati disebut gelo penuh gelo nu tadi tea kenwe dan nu gelo antep ken senyum we jiga Nabi aika usah sok ayah nu uji coba tahun seberapa rame video 215 laporan gak pohoda dipotong video tong sholat misalkan untuk buka wudhu bener deh dipotong tong sholat sangkana saya nitah tong sholat tiada Tuhan selain Allah potong jadi tiada Tuhan hari tang 4 tahun gak Tuhan tapi baik cek si mama tapi ada resiko nyekel hakman di cekelan parem
di cekelan panas disimpan pareng, tapi kudu siap resikona. Bae dipikang nyawa ku jelema mah, lucan pahameun mah komo. Tong dipikang nyawa mah ku Allah bisa kene kalamajang kuridok kolot mantap pamunut pun biang ka pribados. Tapi mamah menang teu menta sesuatu. Naon mah imah pila mobil kan mana ge make urang eta mah. Hiji. Tapi sing soleh. Yang geus tapi ka kelurahan Senen ganti ngaran jadi soleh. Ayeuna gentos ngaran sih. Kalakuan. Nah mah Epi teh bet kudu soleh canteh. Surat 2 hiji 105. Walaqad katabna kami ngesnyian perjanjian fi Zabur dina kitab nu ngaranana Zabur ba'da dzikra di lauhil mahfuz termasukna Al-Qur'an surat 2 hiji 105 Al-Anbiya yen bumi rek diwariskeun rek dibikeun ka jalma nu saleh. Pertanyaanna, ibu mun boga budak boga salaki jiga nu tadi Kang Cecep sagede kitu maca Qur'an geus jadi juara bagja reueus teu rek boga budak nu pinter rek boga budak nu saleh. Nu saleh mah geus plus, nu saleh mah pasti pinter. Tapi orang pintar minum tolak angin. Sok na iklanna dulu. Orang pintar nanti diponsoran geus eta. Dibere deui pilihan, rek berkah rek beunghar. Nu berkah mah pasti beunghar. Matak alus ngayakeun pangajian. Ilmu mah warisan Nabi. Harta mah warisan Sa'laba, Fir'aun, Qarun, mun mangih harta di jero tanah harta naon? Mata rek nu pinter, rek nu soleh, rek beunghar, rek berkah. Hayang gaji, hayang rizki. Rizki mah minallah, ti Allah. Rizki mah warizkon thayyiban menyehatkan. Gaji mah tempat gawe, di tempat kuli, di kantor, di tempat urang neangan rizkinya. Eta gaji ngaranna lamun rezeki mah ti Allah sing alus silaturahmi. Dicek Nabi nage kitu, man ahabba ayyub satallahu fi rizqi wa ayyub sallahu fi asarihi falyasir rahima. Lamun hayang luas rezeki, panjang umur para rezeki sing alus silaturahmi urang ganti we ku bahasa lumajang. Mun hirup hayang sukses, ce. Mun hirup hayang sukses, tong loba HS. Buka akses lobaan CS, gawe progres, tong nganeukeun askes jeung BPJS engkena stres. Loba nu protes proses, insyaallah sukses. Tek si mama Epi sing soleh. Amin luas rezeki, amin mah. Ibu yang rezeki yang gaji. Rezeki mati Allah. Ibu sok dibere nafkah ku bapak. Lain ti bapa atau musri kula disembah bapana doakeun si bapa sing lancar yang ada rezekina matak lancar ge sok didoakeun ustad alhamdulillah. Tak laki-laki tong gede hulu bising tak asup helm sukses na pa Yosef sukses na pa BPD sukses na pribados dibarengan ku istri nu soleha amin. Pak Jokowi aya Bu Iriana, Pak Ridwan Kamil aya Bu Atalia, Pak Uul Rujanul aya Bu Lina. Demi Allah, sukses seorang laki-laki itu karena doa-doa malaikat tak bersayap bernama istrinya. Tepuk tangan buat ibu-ibu. Maka jangan sakiti hati perempuan, sepakat Bu? Ngajuru ke nyerinya bulurannya. Dari mana yang disunatan? Nyeri disunatan iroh, matang sekali seumur hirup. Aing ngayakeun beberapa kali utak hitanan masa daun ngilu dua kali. Tapi aing ngajuru mah nyage nyeri eta lareng deui. Berarti dibere poho nyeri. Tapi bener cik si mama pi ngajurukeun maneh teh. Kita ngobrol jeung palurah, palurah aye wargi sabeji sakieu. Palurah posisi cikal. Tah cikal mah licik nakal. Nyeri pang nyeri nak ngeujeunkeun ku anak mama ku maneh nu pertama cikal. Naha loncing. Kesep kene, pered kene, spray di dudut, si bapak dipencet nepi ka getih, hungan ngeujeunkeun maneh mah happy. Hayang apa nyerina ngajuru pernah ngisin teh nepi ka soek kujur omeh peurih. Pertama cageur sate ku betadin ge. Bobat kumur ge eta diomeh.
loba ibu-ibu nu coplok nyawa gara-gara ngajengkeun anak-anak na Epi beda jeung nu kaopat si bungsu si Isa ku si Lisa mah jo aya teh aya tapak lanceuk-lanceuk mata ku deres mah bahaya lamun bersin teh jo aya awe budak ari ustadnya singkatan usaha tara anak deres dagawena di imah ngauluk ngaji make sarung jadi calana jero mata sakali nangtung burusu tong serius ting ah serius mah kumaha buktikeun urang teh hirup keneh seserian nu teu seurin curiga geus maot terus mana ha Epi teh bet kudu soleh ame meunang sagala rupa sok Epi mah geura mun soleh geus wenu geus mah sabaraha juta ibu yang wafat gara-gara melahirkan anaknya ku nyeri nang ngajengkeun mamah embung nyeri dua kali mane geus dilahirkeun mamah mane anggul-anggulan di neraka kusabab doraka kakorot nah satu mah doakeun Epi rek hijrah tah kitu ka masjid perura Kang Danan geus mamah teh make gamis make sorban di kopeahan ini ka masjidnya sareserian babaturan nu bawa teh si anjing ka masjid kemana budak penek mau pake baju pamajikan aduh bener mah ujiannya karasa mah pengen ngajak mama melakpare jadi jukun sing sabar ki karena biga yang ngewalin niatnya karena Allah udah karena oleh kamu oleh karena yang karena oleh-oleh mah kok Allah diberi bonus dari jukun kamu mau doakin aku sih jadi ustad pas urang teh adan edan si goblok adan bijinya teh tah ieu teh foto nu net TV pertama 5 tahun yang lalu bijian nang net TV make baju ieu di sorban si goblok jadi ustad hayo weh teh uduna nya aya weh nya penyakit hate mah nya pernah aya hiji kejadian lurah sia cenah capruk na YouTube gambar pabalatak di mana-mana unggal gang aing ningali banget maneh Aisyah mah santren di mana? Ah, ieu mah sajak pas saya jeung meuseun waktu nyaritakeun asal ti mana urang nya, da kabege dulur atuh, sanadna mah ti Adam atuh. Nah, saya teh aya ngetes ilmu mana abis judulna ngetes dengekeun. Mangga atuh. Mana apa tuh Dewi Sartika? Ah, da geus kagok dihina nya. Jawab goblok nepi ka nyengsok. Ingat ka Rasul bae sok muludan urang mah nya. Rasul kita rasa ruana teu teu nyahong geus saya debat nu paling asik mah teu nyahong mete meakeun batu teu terang teu terang saha Dewi Sartika teh akna sakola goblok sia teh legeng cenah na YouTube capruk gambar pabalatak ceramah jiga nu nya Dewi Sartika we teu apa apa teh Cut Nyadin teu kitu we jawab atang mah sakola mah teu unggul deui kan si rem ya bu sama mepaya ditinjak ku jelma nyocok lah bu cendah sakit itu aingan mana apa tuh CSI kurang buat elah elah sahat katak na tong sakola wae cendah kapal CSI mah CSI teh pahlawan ker aing mah sok ku mah wadah di imah ngepel mah wadah ngeturkan budak sekolah ngomehan budak kerana pahlawan nasional ker aing mah kan na buku PSBB PSBB tak na tong sekolah wae sateh dan Rasulullah gitu sekolah tapi kan ku soleh mah nepi kalau majang bisa rebut di sholawat ke penting tuh kesolehan ibu sing sarolehnya doakan si bapak sing lalancar tentang bapak sing soleh mawa rumah tangga mawa tatangga mawa negara Rasul teh pemimpin nu sukses mawa diri mawa rumah tangga ngurus tatangga ngurus negara ngurus dunia ala umuri dunia wadin tah hanya kekabita tak ibu mun diberi nafkah ku bapaknya punten sanes di bapak di Allah di PHP kan bapak kadang mun bapak rada rudet mere nafkah kan tong saruana bapak keur mandi kunci di luar paok langsung tina dompet ke si bapak apaleun nolo tina nako naon sia irong mun sorangan sia teh jawab bu ibu hasil ngaji ayeuna bade nyana titipan Allah yakin tujuh kaprok asuh geus teu ieu geus tong melanting deui japati badai nyana titipan Allah sok daripada dibeli pemaya lupan udah ustaz
jajan budak paduli ikut empat nih bebeakan paling gawe teh langsung kamalo ngerenosil kenau asin jadi seumur abi jadi pemajikan anak ustad pernah di pelong dia manena melongku kumut dia ya, timur si ibu. Si ibu si abis teh ibu eleng-eleng tuh si bapak kana kukumul wayahna berarti ibu diharapkan gayana kukumul ibu men bapak balik teh pilihan gayana gaya kukumul dikituan kan ngaluhun jolang disayang ame di pelong ku si bapak di ujang dicobaan alhamdulillah ustaz dicabok oh atuh. Gue gawe juga ngegelos ya teh. Oh rupa-rupa palura urusan masyarakat. Tak kudu sabar ngadengekeun. Rezeki bisa bu? Yang sebenernya itu tuh jawaban. Salaki nu saha bu? Mata ibu nyaah gak salaki? Aslina? Wani diri unggeun? Salaki maot ngilu ke? Omongnya tapi salaki maot ganteng. Pemilu. Rek kawin teh moal. Jangan semoga rencana kamu rata. Ya dia dia. Bade. Kan pengawe we mah kitu. Nya bae Bu teu nanam sok. Ai si bapana ya keneh. Nah atuh. Teu sopan teh jaga tuh Bu perasaanana dina eudeup lagi jempling we heula. Ini blak-blakan bade. Berarti geus direncanakeun. Kan antepkan ya Pak, antepkan Pak. Dah gitu di sana awewe. Jujur terjelasnya gini. Bu nah, salaki mau tengil. Nu Allah. Nu saha? Tong boro salaki ustaz budak mau ke ibu tengil. Salaki mau istri jadi janda. Istri mau suami jadi duda. Harta loba jadi sengketa temake agama. Jadi naon tuh di bawah teh. Pahamnya kabege mau. Nafkah di saha? Salakin usaha mentak menafkah di Allah salakin Allah nalika salakin itu kot batur pengundat mikir sedekahkan etagen Allah satu coba bentuk hujana raah ayo mana narik kawin deh ayo salakin sedekahkan kayaknya tanda nih goreng hati Bu, ngobrol atuh dari jumaahan. Ibunya apa bapak? Ya. Abi boga ucing di pesantren, lintu buntutnya gede, kering tah, dibere asin ukur di ambulan, dibere sama ukur diletak kehe. Kunaon ieu ucing bawa ke ahlina, dok ini kenapa kucing? Bikang jalu set, jalu. Jangan, kawin kan. Lintu di mau tadi, bising ibu boga salakin di imah. Kurang bergairah ibu dah haruku di amulan sok nyangan jodohnya gue mau tadi saya ucing ya aslina kan kita penyakit hatinya jadi kapan ipa nuboga penyakit hatinya awalnya lelaki kapan ipa ya bu mun si bapak kawin di enu dikawin ku si bapak te awalnya lelaki bahaya mun lelaki sok ibu mending si bapak resep ke lelaki mending si bapak resep ke awewe kan ibu teh awewe ibu-ibu mah pak kadang jika nunya ngomong nate ya apa salaki? Ya ah pas lilir tengah peting ningali bengit salaki lo bandung ekspresinya juga kil kenapa bu ngambil gini? Terjelas ustad bentuk nah bahulah nama aset mantan ibu daik jadi pemajikan lagi ya namanya juga roti kadet mana bengit mana betul coba kerekna ustad gak ucing bawor coba kekerot ustad ngus nah ibu bertahan gini jadi pemajikan anaknya ah ustad kaya tahade bu tong ditinggali kekurangan anak hade garing salki tutupan auratnya si bapak ge mun abi comelnya so ngomongin ibu ngomongin kumah kan lah awe mah kepok ngomongin awan ibu teh kunaon si bapak di masjid wae teh lain soleh-soleh teh mun di magrib lebih ka istana kalau di masjid teh ngahindari ibu beberapa wae kamar jadi di masjid mah teh istri orang mata coba rudet dangdanan ai ka pengajian di gareulis lalu wing ai ka salaki mah make daster nu bau kompor wae
nu gambar wayang jeung gambar kentang awok-awokan ditinggali di kajauhan jiga ngelek hayam da bulu kelekna tara dicukuran dicium darang bau tarason dicium beuheung bau kayu putih dicium suku moet da roromehun tong rebutah kumaha salaki di imah coba ibu teh dangdan komo ayeuna teu usum sakola lebar seragam menang meuni pake ku ibu tapi sebabnya semangat di imah budak SMA tong buka kancingna rada loba bukna diwarna beungkeut buntut kuda pake kaos kaki di karetan kawayaki si bapak balik tikbon di sawah teh rerewas ku ibu ti balik pantok mes dandan make baju SMA teh insya Allah salah kita yang maot da benang jantungnya memanjikan aing gelong stop gerak hiburan asli. Jadi mohon rahmatan lil alamin nyahan rasul kecawadan karena curak carek merangkul tidak memukul mengilhami tidak menghakimi menyayangi tidak menyaingi membina bukan menghina memberi solusi bukan jadi polusi toh pelamajang ke awak kan aurana ya aura kasbon kabe kamu didil loba kebon tina muludan dan menang ilmu naon singnya ahan kamu lo kajelema jelas wujudna kasasatoange ku Rasul dipikanya ah tong sok niihan liang-liang bong di kebon wer di mana wer na tangka eh tangkana mau nyabok da weuleungeunan eta napeun tangka teh aya gaang aya jangkrik aya cacing aya sireum kumaha mun sireumna keur tablik akbar ku ibu niihan wer paralit jamaahna bala-balana bau hangseut karena kararoset jadi keihan ku raksasa jelema kasihan kan harus tuyung menabi mah visi misi nanti tong ngihan cai nyangkrung maya di jalan bisi ngegecerot ke batur jadi mawa najis diinung ku anjing ku ucing nukit matang mun Islam dituduh teroris tuh nyeri hati pisan nukit tuwe dicarek komo dibong lu mau jauh muludan tiap tahun ayo kiih tuada aturan di lapang bola nulis ku cikiih happy pernah saya kiih dikitu-kitu ibu mah teh kiih kana liang-liang reungit ibu pernah main reungit tiba bisa tuh nyeung reungit nah ini mayan wani kalau nyeung reungit lagi dating sukuna weh mencoplok bisa tuh di lem sinya ah rahmatan lil ayo reungit cinta enggak kita mau sok nyocok etat aya pesan rezekina aya di jelema tong sok dipeditkeun bikeun sok sok Babe PD bikin jerah tadi di Cimahi kan Bung Mina datangi rek naon yang ngan rezeki yang ngan nafkah rengit ke sarua da buka anak buka pemanjikan yang ngan rezeki geti san bebodongan masih cabok ku ibu teh belek ah bucat na tembok kumaha pemanjikanna na perasaanna melang dong di WA teh aktif minta anu cikal ah susun kalamajang kan itu si papa awal kabarnya terbalik-balik cerit budakna histeris maratan langit aduh mama si bapak sahib bucat na tembok sabaraha juta janda di kalangan rungit daku ibu di paraihan sabaraha juta yatim di kalangan rungit kita mikir terada jauh gak tuh sok ibu daek buka salaki yang nganapkan nanti dia ke Bandung di jalan dibucat-bucat ke itu we ngaji mah tuh ngaji rasa ibu mati kan urungin kanu cucunguk cucunguk ngaliwat tangkarakun nabi kaki kia kumamun cucunguk etatnya bikang mereka jebut anaknya sekolah budakan uwan di sekolah kemana sih mama gua grab merenek ah besok mapan kenapa satpam ke satpam cucunguk teh kan sekolah cucunguk ternyata indungna nasibna ditanggarakeun ku jelema orang lamajang mikirna kieu ibu daek teh mun rek ajebut sakola budak anu nangtarakeun nepi ka magrib sok cik atuh mikir tak Rasul teh diutus ke kebersihan panyakit hate matak aya geningan bonus lainnya aya seorang pelacur diberi bonus masuk surga gara-garanya ka anjing ka haus buka selokna disiugeun anu cai di huapan eta anjing kelasna pelacur diampuni
kadean uletik cekurang. Eta hadis ieu diterangkeun di sari temak. Balik pangajian ibu-ibu neangan anjing. Kayaknya anjing haus lain anjing muak. Pangalengan mah bacai. Nyetong sok lembay oge mah. Jangan aman usah dipigawe batur bari ikhlas migawe. Ibu mah lebay. Tergesa-gesa bari tidieu muludan. Pas tapi ku khairat. Obat penyakit hati mah cing loba nyeung kahadean. Geus penuh geus noh. Bari tidieu ngabring ka jalan. Dipuntas aya nini-nini. Cucuk nyampe kantor mana aja cucuk tadi eh, tadi kudu nyeung kahadean. Yo nini-nini dipuntas dipangku dipuntaskeun. Alhamdulillah nyiduhan. Nah, ini nih nggak dipuntaskan ini kan dunia doang yang nganuhun kan karet keberes melontar. Ceritanya hula, kurang tanya hula bulura. Ini baru bentar, tanya hula kanawan kan. Kalau salah kibatur copot, ini puntaskan. Kalau ngatur ke mana guys? Santai, weh. Polos atuh, kurang teh penyakit kurang teh. Berbeda pendapat mah tenana. Nusok masyakin mah beda pendapatan. Sok ujung riat, takabur, hasud, iri, dengki, kusyuk, jidal, ropas, muna umroh mah. Segala diomongkeun, sok asup ka wilayah, nulain wilayah urang. Contoh, tata rucingan. Kunaon anak kucing yang anak anjing, sok para sewe. Geus tong dipikiran, eta urusan anak-anak, eta jeung sempat mikiran. Kan anak kucing yang anak anjing, kunaon para sewe. Geus tong dipikiran, eta urusan anak-anak. Pernah palurah, itu mah kejadian ke Tablik Akbar kia. Nini ngaliwat, kehariu ke dia. Ditanya, ada Bima interaktif. Nini balik ke mana? Kekiat, cek ustaz, ada yang kehampangan. Nah, ada toilet balik dia. Setengah jam ceramah, terbalik dia. Keeng dong. Si nini tadi ngaliwat, cek balik dia. Nya, cek ustaz. Ustaz dikunci, cek nanti lebat. Dobrak, cek ustaz. Bising anak-anak, uwas si nini. Pertanyaannya si nini ke mana? Ngestok di pikiran hiji dongeng dua lain ini urang sate tah penyakit covid teh eundreumna teh lain ku covid teh loba mikiran lain urusan urang setuju tidak mikiran ikatan cinta si Andin hese ngajuru nepi ka wani jeung mewekna wah loba pi panyakiteun teh maka yang karuk ke dina kolbu jadi ya penyakit hati mun teh di istighfaran ka penyakit hati mah mun fisik kudu dua kuloba istighfar Rasul mah geus salat wae di istighfaran salatna saking takut membawa penyakit entah itu yuraun ria kan urang mah ria rek ngaji ge nyeun status OTW lapang poli ngaji bersama Ustaz EE enggak ada tuh ustaznya Epi-Ependi kan mau uji Ustaz Jeffrey mau Epi-Ependi jadi nahun lho tong disingkat-singkat lah ah lo bawa pisan hikmah mulu dante tapi muncul dengan penyakit hati Stifa obat penyakit hati mah hiji ingat maut dua lupakan kebaikan kita kepada orang lain tiga ingat-ingat kebaikan orang lain kepada kita lalu ingat-ingat keburukan kita kepada orang lain lupakan keburukan orang lain kepada kita di urusan sing asak hampura da kabege boga do imu urang keur ngagogoreng batu teh bisa jadi urang ini hiji mangsa digogoreng da setiap jelema boga kagoreng maka cek nabi sili tutupan aurat ulah sili bukakeun meniresep batur kabukakeun aurat ya dongeng panutup salah satu penyakit hati teh gede hulu naon tah sombong bapak tong gede hulu pak urang sukses teh tadi kusaha didoakeun ku is sukses seorang palurah teh doa seorang guru teh setuju bu sukses seorang epi-epeni doa seorang budeti sukses seorang laki-laki doa seorang istri seorang eta teh komo mun opat palurah sukses nate opat kali lipat bu langsung nyurahkan cacager bu ari salaki nusa ai Allah nyarek teh salaki urang kawin deui nah ibu ngaleuwihan ti Allah cilak-cilak anusah teh teh aya dongeng saya dongengin tiki daus dongeng
Kemari panggil. Dan apa itu berit sawah apa? Apa itu berit dapur apa? Apa itu berit got tikus cucurut apa? Ngobrol setan tiluan konferensi berit-berit. Berit dapur mah luis bersih dan imah wae menanya. Berit sawah mah gitu, berit got bau. Ngobrol cek berit dapur teh sok orang rumahan. Hadari atencana ngasaan persoalan saya tinggalin sama senteng. Wah lewat sombong teh. Ke mana teh sieun ge senteng? Ah geus kapangi kuncina menyopot kalapan senteng jalan tukang. Di sentengna teu ngajepret. Sok seneng berit sawah maneh. Aing mah lem diletak we disangka sele. Tapi eta berit got mah nya rumaos ti got meureun teh sombong kicing. Ditanya ku berit dapur teh. Wanita teh cenah kana senteng? Tuh, wanita kana lem. Entah, ayo mana wanita naon? Merkosa ucing. Tak peduli tuh hirup mah nyase kowe. Jika mau ngobrol jeung marmot, marmot sombong ku lobana anggotanya karena lahirna deres kan marmot mah. Kali lahir kurusuh. Ngobrol jeung mau tingali cenah saya mah sekali anakan. Wah, sareweuh. Cenah mau teh rumaos. Abdi mah tara seueur mun ngalahirkeun teh, tapi hiji ge mau. Kan mun mau ngamuk marmot beak di hata. Lumajang teu kudu loba pejabat, teu kudu loba anu manggung, nu penting mah saling melengkapi anu saleh budak leutik. Bu, tadi saya ngadukung tah. Untung ku palurah dikeubeulan tah. Bisa ge. Ceuk Pak BPD aya tahfidz Quran di dinya, mi HP palurah. Kenapa Mekah jadi berkah? Karena ada Al-Qur'an dibaca selalu di situ. Hayang Lamajang berkah. Lamajang teh lama dan panjang keberkahannya mau. Sok biara ahli Qur'an, biayaan imahan, resikoan, ame itu oyang bencana, hiji. Kenapa Madinah berkah? Karena sama Qur'an tidak pernah berhenti dibaca di situ, macet langsung tuh bisa, dukung atau sok didukunglah tahfidzna. Kunaon Mekah Madinah berkah, teu pernah eureun dipakai sholat berjamaah, mun Lamajang hayang berkah jika Mekah Madinah. Sok para ke salat berjamaah tong bancang pakai wuh marumusuhan jeung dulur kudu akur jeung baraya kudu silipikanyaan ngahiji mah apa hiji papisah mah jadi dua aslina wani diriungkeun ku salat beresna mah aya teh budak briges jeung budak ektc jeung budak monreker jeung budak gbr pas salat siliplong anjing sia belum itu mah mesti ku salat mah kahareup ka beung betul tidak tak sing jadi ahli salatnya sebelum di sholat, sing jadi ahli wudhu sebelum di wudhu, sok ke masjid lah sebelum di ke masjid, biasakan sholatnya tukangan imam sebelum sholat dan disolatkan di depan imam, sholat naon dah, nasa, hari ini kita di atas tanah, besok tanah di atas kita, seberang urang warga urang mukamari, wasilahna corona nisbarali, urang bersyukur masih sarehatnya bunya. Entah sing wening ati, caang pikir, bersih hati. Geus anu boga salah ka urang hampura. Urang sing rajin menta hampu. Kata obat penyakit hati mah, lupakan kebaikan orang lain. Lupakan kejelekan orang lain kepada kita. Lupakan kebaikan kita kepada orang lain. Ameh teu hitungan. Ingat-ingat keburukan kita kepada orang lain. Ingat-ingat kebaikan orang lain kepada kita. Ingat mati. Selesai. Dari suka ngerek, ba. Doakeun sing paranyang Yuswa. Amin. Berkah umur. Amin. Sing akur jeung dulur. Amin. Sing nyaraah jeung baraya nya. Amin. Mudah-mudahan urang urang Lamajang diriungkeun deui ka Allah di surga. Amin. Bagja tina kanan atuh palurah keur tawaf nya. Nabi mah sok dikupluk mun tawaf sunah mah. Anu nanya teh urang Majalaya. Sad. Wis. Apa kupluk koplok. Naon? Di Bandung mah seang di kota jeung Ustaz di dieu ku Allah dipanggihkeun qodarullah. Naon di mana di makam eta maktab dan di mana eta hotel cakep. Hayu cenah beres tawaf ka Hotel Abdi ya kulub suuk kaya kulub buaya aya banjigur wah gini teh eta di Arab bae kulub suuk ngelakna di mana bawa timah. Lain eta paludah menjadi bagja panggih jeung sadaerah di nagara Batur asa panggih jeung dulur petku kini. Kabayang tuh orang Lamajang barokahna acara ieu mentak sing jadi amal soleh nu meresan kursina nyiapkeun panggungna tiungna Allah Maha mencatat mong Allah nu tiasa ngabales sugan batina engke dipangihkeun deui nu hadirin dieu di surga yang sama dengan mendapat syafaat Rasulullah SAW. Keureunahna eta ceramah teh
Kan kudu ka Bandung deui. Da tadi teh asat teh kudu ngain di dieu Pak Lurah abdi teh tepang jeung Pak Menteri UMKM teh Pak Sandiaga Uno. Kudu namana maksakeun nepangan Pak Yosep saditu mah teu diondah geus sepupu kabeh. Goblok teh sumpah. Ana abdi kana ka Bandung. Ana abdi kana. Kurang tutup we ku pantun. Tapi ibu dunan karena di kamera ame juga na TV cakep gitu loh. Sok latihan heula. Aya tomat, aya peuteuy. Tomat euy. Latihan eta. Ka Cisitu meuli kopea. Sakitu we ah. Ka Sege Panjang, ka Sege Ponok. Pamprokna di Cisitu. Ceramah marek panak Ponok Anger amplopna mangan sakitu. Kurang tutup ku doa ame jadi obat penyakit hati doana nu iya iya Allahumma Allahumma ya Allah ya Allah nawir kulubana nawir kulubana caangan hati orang lamajang caangan hati orang lamajang binuri binuri ku cahaya hidayatika pitudu anjeun kama sakumaha nawartal ardo anjeun nyangan ieu bumi binuri ku cahaya samsika panon poe anjeun abadan-abadan sanengna ya muqallibal qulub wahai zat nu mulak malik hate sabit qulubana tetepkeun hate abdi sadaya khususnya orang lamajang ala dinika dina agama anjeun ya musarrifal qulub wahai Allah zat nu mulak malik hate sarrif qulubana tetepkeun hate abdi sadaya ala taatika dina taat ka anjeun rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab ya Allah tong dicabut deui hidayah anu tos ditancepkeun ku anjeun dina hate abdi sadaya pasihan rasa nyaah di antawis abdi sadaya tong aya papaseaan ku alatan goreng hate rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban. Eh hiji resep anu generik tapi mahal obat penyakit hate mah sing rajin tahajud eta mah ngalatih ka ikhlasan eueuh ningali hanya Allah dan para malaikatnya mulia dan eta cenah sok hese hudang tahajud teh heueuh buruhna surga mun gampang mah buruhna kipas angin kumaha ustad doa supaya urang bisa tahajud niatkeun di peuting ieu da umur mah teu apa ya doana ye Allahumma Allahumma maksakeun Allahumma nahajakeun kudu maksakeun jeung ngaha kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi ngajak ceramahna teu dipanjang-panjang ame diondang deui.